tepati kuring susah payah nyusahkeun diri ala syai'in atas siji perkara mujahadatuha ala ikhlas. Tibatan susahna supaya aya dina kaikhlasan. Wadalika anan nafsa muta'alliqatun bidunya, karena saestuna jiwa berhubungan sareng dunia. Anu pertama bahwa dauhan Allah Subhanahu wa taala, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Rempang tina perbuatan syirik mika hariwang tina terjerumus tina perbuatan syirik. Kumargi Allah Subhanahu wa taala parantos berfirman dina surat An-Nisa ayat 48, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Saestuna Allah moal mengampuni kana dosa syirik. Dina hartosan bahwa seseorang anu meninggal dunia anu sebelum bertobat dari perbuatan syirik, hartosna dosa syirik tersebut henteu kabul tobat, mati di atas kesyirikan. Dalam tanda kutip bahwa syirik dia adalah syirik akbar. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, sareng Allah bakal mengampuni karena dosa selain syirik liman yasha pikeun jalmi anu dikehendaki ku Allah Subhanahu wa taala. Bahwa anu baksan syirik dia adalah syirik akbar. Sebab syirik terbagi dua, aya syirik akbar, aya syirik asghar gitu. Syirik besar, aya oge syirik kecil gitu. Anu mana bahwa syirik besar atau nabi syirik akbar mukhrijun anil millah, mengakibatkan keluar seseorang dari agama, mengeluarkan seseorang dari agama Islam. Syirik akbar, konsekuensi tina syirik akbar. Adapun syirik asghar perbedaanna henteu mengeluarkan pelakuna tina agama gitu. Tadi dia bahwa contohnya seperti syirik akbar gitu, syirik asghar kal halaf bi ghairillah, seperti bersumpah dengan nama selain Allah gitu. Atau nabi syirik asghar contohnya sapertos riyah gitu. Innallaha la yaghfiru innallaha la yaghfiru isyrak bihi aw la yaghfiru isyrakan bihi fasyirku la yaghfirullah abadan. Li'annahu jinayatun ala haqqillahi al-khass wa huwa at-tauhid. Tak ada pun dosa selain syirik gitu. Dosa selain syirik eta mah tahta masyiatillah. Surah Allah wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sareng Allah bakal mengampuni dosa selain syirik bagi orang yang dikehendaki Allah. Atasna bahwa dosa selain syirik tahta masyiatillah, di bawah kehendak Allah. Insya'a ghafara wa insya'a 'adzaba. Lamun Allah menghendaki biasa wae seseorang anu mati membawa dosa selain syirik, ghafara diampuni oleh Allah secara cuma-cuma gitu. Atasna tahta masyiatillah teh seperti itu. Kumargi dosana adalah dosa selain syirik. Biasa wae hartosna diampuni ku Allah teh setelah diampuni ku Allah Subhanahu wa taala setelah mendapatkan disiksa heula dina neraka tuluy akhirna mah dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala dilebetkeun ka al-jannah ka surga. Adapun dosa syirik nu dimaksud syirik akbar, syirik besar anu mengeluarkan pelakuna tina agama Islam, eta mah henteu diampuni ku Allah Subhanahu wa taala, mengakibatkan khulud abadi aya dina neraka gitu. Tadi ini dijelaskan wahal murad bisyirki huna al akbar mutlaqus syirki. Apakah yang dimaksud dina ayat innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Saestuna Allah moal mengampuni karena dosa syirik, sareng Allah bakal mengampuni karena dosa selain syirik pikeun jalema anu dikehendaki ku Allah Subhanahu wa taala.
Nah anu dimaksud didinya teh adalah syirik akbar atau nabi syirik secara mutlak. Syirik adalah perbuatan orang disebutkan musyrik. Qala ba'dul ulama, berkata sebahagian ulama, innahu mutlaqun yasmulu kulla syirkin. Aya anu berkata sebahagian ulama, innahu mutlaqun yasmulu kulla syirkin. Saestuna dimaksud syirik didinya adalah bersifat mutlak, mencakup seluruh syirik. Aya nu berpendapat seperti itu. Atosna saestuna Allah moal mengampuni dosa syirik secara mutlak gitu. Mencakup seluruh syirik baik kecil ataupun besar. Saur sebahagian ulama. Walau asghar sok sanajan syirik kecil. Kal halaf bi ghairillah, seperti bersumpah dengan nama selain Allah. Bersumpah dengan nama selain Allah itu termasuknya syirik asghar, syirik kecil. Anu sakedahna bersumpah teh dengan nama Allah gitu. Demi Allah, ieu bersumpah dengan nama selain Allah. Eta termasuk karena syirik, tapi syiriknya syirik asghar gitu. Fa innallaha la yaghfiru, saestuna Allah moal mengampuni dosa syirik. Aya nu memberikan penafsiran gitu dimaksud syirik dina surat An-Nisa ayat 48, saestuna Allah moal mengampuni karena dosa syirik. Sebahagian ulama dosa syirik secara mutlak mencakup karena dosa syirik besar ataupun dosa syirik kecil. Nukumaha contohnya syirik kecil seperti bersumpah dengan nama selain Allah gitu. Amma binisbati likabairi dzunub, adapun dihubungkan sareng dosa-dosa besar kasarikah seperti mencuri wal khamri, meminum khamar, fa innaha tahtal masyiah. Faqad yaghfiruhallah, maka eta mah di bawah masyiah Allah. Faqad yaghfiruhallah, terkadang Allah mengampuni dosa-dosa besar tersebut karena termasuk maduna syirki, selain dosa syirik gitu. Ta aya nu ngahartoskeun gitu sebahagian ulama gitu. Jadi diuraykeun bahwa secara mutlak anu namina syirik, seseorang mati membawa dosa syirik untuk kaburu tobat heula secara mutlak, baik syirik besar ataupun syirik kecil, boga deui syirik besar moal diampuni ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Tapi adapun dosa selain syirik gitu, seperti walaupun dosa termasuk kategori dosa besar, biasa wae masuk kana tahta masyiatillah, di bawah kehendak Allah. Dina hartosan biasa Allah diampuni secara cuma-cuma, biasa oge atosna dimaksud diampuni teh disiksa deula di neraka sampai habis dosana, tapi akhirna mah dijahit dilebetkeun ka surga gitu. Tapi salajengna Syekhul Islam Ibnu Taimiyah al-muhaqqaq fi hadhil masail, anu memperdalam dina masalah ieu, ikhtalafa kalamuhu fi hadhil masalah gitu. Anjeunna berbeda pendapat sareng pendapat sebahagian ulama tadi. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah memperinci bahwa maknana nu dimaksud saestuna Allah Subhanahu wa taala moal mengampuni dosa syirik, sanes dosa syirik secara mutlak. Tapi anu teu diampuni ku Allah Subhanahu wa taala teh adalah asyirkul akbar gitu. Syirik besar gitu. Syirik besar. Adapun syirik kecil, yaghfirullah wa asyirkul akbar. Asyirkul ladzi la yaghfirullah wa asyirkul akbar, bahwa syirik anu teu diampuni ku Allah Subhanahu wa taala adalah syirik besar ala kulli halin kumaha wae kondisina. Adapun syirik kecil eta mah masuk kana tahta masyiatillah. Itulah terjadi perbedaan pendapat di kalangan para ulama gitu. Salajengna bahwa dina hadis tadi dinyatakan bahwa saur Nabi sallallahu akhwaqu ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Sesuatu anu paling dipikah riwah ku kaulah menimpa aranjeun gitu. Tadi dimaksud menimpa aranjeun teh ya menimpa kaum mukminin gitu. Sanes menimpa
orang menimpa orang-orang kafir gitu. Menimpa non muslim, tapi menimpa orang-orang muslim. Asyirkul asghar adalah syirik kecil. Teras pasuila anhu, teras Nabi SAW ditaros pakola arya, bahwa dimaksud syirik asghar itu adalah riya. Bahwa riya dimaksud riya di dia an ya'budallaha liyurahun nas. Yang seseorang ibadah ke Allah liyurahun nas, karena tujuan ingin dilihat manusia. Seseorang ibadah ke Allah supaya ditingali ku batur. Hayang katingali yang katangar ku batur, maksudna hayang katangar dirinya payam dahuhu ala kaunihi abidan. Tuluy jalama-jalama muji manehnana ala kaunihi abidan dina kaayaan supaya apal bahwa mana seorang ahli ibadah. Walaysa yuridu an takunal ibadatu linnas. Walaysa yuridu an takunal ibadatu linnas. Sareng sana dimaksa di dia di dia bahwa manehna ibadah ka jalema gitu nya. Artosna bahwa dimaksa dia di dia ibadah ka Allah dengan beda hayang ka ciri jalema dina maksudna hayang kapuji ku jalema. Hayang disebut ahli ibadah. Lain disebut riya di dia bahwa manehanana ibadah kajalema gitu. Sabab li'annahu law arada dalik, sabab saestuna lamun manehna ibadah nalinas gitu. Ibadahna karena jalema, ibadahna kajalema, ibadah ka Allah lakana syirkan akbar, maka eta mah terbukti termasuk kana syirik besar gitu. Ieu mah ibadahna teh ka Allah, jadi dideujengkeun Allah jeung jalema. Ibadah nama Allah dan beda yang kepuji ku jalema gitu. Ternyata dimaksud riya di dieu. Sanes berarti ibadah ka jalema, ibadah ka makhluk. Sebab lamun ibadah ka makhluk lakana syirkan akbar, maka terbukti manehna melakukan syirik besar gitu. Nah riya di dieu waqad yakunu samaan, terkadang bukti bahwa termasuk riya keneh ai riya mah hoyong katingali samaan hayang ka kuping sampai sebatna sum'ah gitu aya riya aya sum'ah pada aya riya mah hayang katingali ari sum'ah mah hayang ka kuping hayang aya kabejakeunana itu sum'ah ayuqsadu bi ibadatihi an yasma'un nas tegasna ngamaksud ku ibadah eta si jalma an yasma'un nas hayang kadenge ku jalma hayang kadenge ku batur payasnu alaihi tuluy jalma memberikan pujian ka manehna Pahada dakhilun birya, maka iya ge termasuk kana riya. Patakbir birya min babi takbiri bil aglab. Adapun redaksi dengan riya dina hadis eta mah min babi takbiri bil aglab. Termasuk kana bab redaksi bil aglab kana kaumumanana gitu. Harusnya eta keneh baik riya ataupun sum'ah termasuk kana syirik, dan syiriknya termasuk syirik asghar, syirik kecil, namun harusna mah maksudna ibadahna ka Allah ngan beda hoyong hayang kapuji ku jalema gitu. Adapun lamun maksudna ibadahna ka jalema ka makhluk eta mah termasuk kana kategori syirik akbar. Termasuk kana kategori syirik akbar. Tiasa buktosanana hayang katingali disebut riya, hayang kabejakeunana tuluy menimbulkan pujian di jalema eta mah disebutna sum'ah gitu. Eta termasuk kana bagian dina syirik. Syirikna syirik asghar gitu. Selanjutnya bahwa waria qasimu bi itibari ibtalihil ibadah ila ismaili, bahwa riya terbagi kabagi-bagi lamun dihubungkeun sareng mata kabatalkeun kana ibadah kana dua bagian. Sebab ibadah seseorang batal dina hartosan batal pahalana gitu. Saya batal secara fikih gitu. Sebab riya sinarang sum'ah ayana dina hate, sanes dina prak-prakan gitu. Sehingga pertama an yakuna fi asli ibadah, bahwa riya tersebut hayang perasaan hayang kapuji dina hate eta si hamba an yakuna fi asli ibadah aya dina pokokna ibadah, bahwa riya tersebut terjadi dina pokokna ibadah
ay maqama yata'abadu ila riya, maqama yata'abadu ila lirriya, tepati-pati nangtung eta si hamba pikeun ibadah ila lirriya, kecuali hanya untuk dilihat oleh orang lain. Bahada amaluhu batil mardud alaihi, maka lamun kitu mah amal manehna batil mardud tertolak gitu. Lamun manehna teu pati-pati nangtung pikeun melaksanakan ibadah, misalnya melaksanakan sholat terkecuali untuk riya. Hartosna riya aya dina asalna ibadah eta si jalma, maka eta mah jelas batil oge tertolak. Karena hadis Abu Hurairah dina hadis sahih kalawan status marfu, qala Allah taala, berfirman Allah taala dina hadis qudsi, ana agna syuraka anis syirki, man amila amalan asyraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa syirkuhu. Ana agna syuraka anis syirki, saestuna kaula anu sangat teu butuh ku syuraka, ku disekutukan, anu maha sugih maha teu butuh kana balad gitu. Man amila amalan asyraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa syirkahu, sing sajalma anu beramal ngamalkeun suatu amalan asyraka ma'i fihi ghairi, anu disekutukeun dina eta amalan kaula jeung makhluk, taraktuhu wa syirkuhu, maka kaula ninggalkeun eta amalan si jalma jeung ninggalkeun kana kesyirikan eta jalma. Artosna bahwa anu pertama terjadi riya dina asalna ibadah, sehingga teu pati-pati nangtung eta si hamba pikeun melaksanakan ibadah kecuali tujuanna teh lirriya, teu aya lillah salib oge lirriya gitu. Di awal keneh oge ta eta mah amalna tertolak, batil oge tertolak. Dasarna karena hadisna, karena firman Allah Subhanahu wa taala di hadis qudsi, ana agna syuraka anis syirki, man amila amalan asyraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa syirkahu. Kaula adalah anu paling teu butuh ku disekutukan. Sing sajalma anu beramal ngamalkeun suatu amalan karena dasar kesyirikan, kaula disekutukeun jeung makhluk, kaula tinggalkeun eta si jalma jeung amalan-amalan jeung kesyirikanana. Gambaran kedua, an yakuna riya qari'an 'alal ibadah, yang terbukti bahwa riya teh qari'an 'alal ibadah, datang mendadak di tengah-tengah ibadah, untuk dimimiti gitu nya. Lamun riyana datang mendadak alal ibadah, di atas ibadah. Aya ana asal ibadah lillah, tegasna bahwa asalna ibadah lillah karena Allah. Lakin tara alaiha riya, tetapi datang ka manehna riya, fa ada yunqasamu ila ismaini. Ari awalna mah ibadah teh karena Allah, tapi di tengah-tengah ibadah datang dina hatena riya, perasaan ingin dipuji oleh manusia. Lamun kitu mah kabagi dua gitu nya. Pertama, an yudafi'ahu fa hada la yadurruhu. Pertama, lamun kumanehanana ditolak di perangan gitu nya, ta eta mah la yadurruhu, teu matak madarat gitu nya. Misalna dicontohan bari bahwa asalna manehna melaksanakan salat yang ikhlas karena Allah, lillah karena Allah, tapi di tengah-tengah karena berdatangan manusia timbul perasaan riya. Tah lamun kumanehna di perangan berupaya ditolak, maka eta mah teu matak madarat gitu nya. Rajulun shalla rakaatan, contohna cenah kieu rajulun shalla rakaatan, seseorang anu salat melaksanakan salat sumaja unasun satu rakaat ikhlas tah, sumaja unasun fi raqaatis saniyah, kudu datang jelema-jelema dina rakaat kadua. Artosna eta riya teh datang anyar gitu. Bahasala fi qalbi syai'un bi an atala ar-ruku, tuluy manehanana dina hatena aya sesuatu hayang menyangkeun ruku, awis sujud ngalilakeun sujud, awit tabaki atawa cecerikan gitu. Wa ma'as bahadalik sinarang anu sanesna ya perasaan gitu hayang maksudna ngalilakeun ruku teh hayang kapuji kumaha ku jalema. Fa inda fahu talamun kumaha berupaya di perangan dina hatena, fa innahu la yadurruhu, maka eta mah teu matak madarat. Naon sababna li annahu qoma bil jihad, karena manehana melaksanakan jihadun nafsi. Jihad geus keur ngalaksanakeun jihad, perang dina dirina gitu, antara kudu ikhlas eta ibadah teh atawa riya gitu.
Jadi lamun berupaya mah di perangan kumanehanana kita eta mah teu matak madarat. Kedua al-qismu musani bagian kedua ini star salamah lamun dibiarkan. Lamun dibiarkan eta anu janten matak madarat. Tuluy di tengah-tengah ibadah tuluy datang perasaan ria bahwa batil kama lawatul qiyam ali ruku. Eta mah pakulu amalin yasau anir riya bahwa batil, maka setiap amal anu tercipta tina riya bahwa batil maka itu adalah batal gitu, mardud tertolak gitu. Iya oge anggar kabagi dua an yakuna akhirul ibadah mabnian ala awaliha. Lamun terbukti bahwa akhirna eta ibadah dibangun atas awalna bihaitsu la yasihu awaluha ma fasadi akhiriha, bahwa eta memang ibadahna batil tertolak lamun ibadahna akhirnya dibangun atas awalna seperti sholat gitu. Batal keseluruhan lamun di tengah-tengah perjalanan tuluy datang perasaan ria hayang kapuji ku jalema tuluy mana ngalakukeun dibuat-buat gitu nya eta mah pasin secara keseluruhan gitu. Adapun lamun ibadah anu terpisah itu gambaran kedua. Lamun ibadah anu terpisah eta mah sah anu ikhlas nama anu teu sah teh anu riya nah gitu. Contohnya seperti kumaha rajulun indahu mi'atu riyalin. Contohnya seperti seseorang anu memiliki 100 real gitu. Fatasaddaq bi khamsina biniyati khalisatin. Tuluy manehana nyedekahkeun 50 real kalawan niat ikhlas gitu. Geus kitu summa tasaddaq bi khamsina bi qasdi riya. Tuluy manehana sedekah deui 50 real dengan maksud riya, ingin dipuji. Tah lamun kitu mah kumargi ibadahna eta mah teu terpisah gitu. Ibadahna teu terpisah teu aya ketergantungan akhir sareng awalna. Maka falula makulatun anu pertama tadi mah ditampi ku Allah ibadahna sah gitu. Wasaniyah goiru makulah adapun anu kadua mah teu ditampi li anna akhiruha munfakun an awaliha. Eta urayanana gitu lamun seseorang ibadahna karena riya. Anu pertama bahwa lamun riya terjadi dina asalna ibadah. Lamun riya terjadi dina asalna ibadah sehingga seseorang hamba tidaklah berdiri melaksanakan ibadah kecuali karena riya. Eta mah amalna batil oge tertolak. Gambaran kedua lamun riya datangna anyar gitu awalna mah manehna ikhlas di tengah-tengah ibadah timbul perasaan dina hatena riya yakni ingin mendapatkan sanjungan atau napi sesuatu di manusia di makhluk. Lamun kitu lamun berupaya pemanehan di perangan gitu, sehingga tumbuh jihad dina dirina merangan riya tersebut maka hal tersebut tidaklah madarat gitu. Ta anu jadi masalah gitu, bahwa lamun riya tersebut dibiarkan bersama ibadah. Cenah lamun ibadahna anu berhubungan antara akhir jeung awalna maka hancur lebur amalna gitu. Seperti salat gitu. Lamun diakhiri riya maka hal tersebut mardud tertolak dan batil gitu. Sebab akhir sareng awalna saling berhubungan teu terpisah eta mah gitu. Adapun lamun ibadahna terpisah sapertos halna sedekah dicontohan sapertos seseorang anu memiliki 100 real uang 100 real tuluy manehana bersedekah 50 real geus dageun kalawan niat ikhlas. Tah geus kitu tuluy manehna sedekah deui 50 real tapi ieu mah teu ikhlas sebab kaganggu riya karena aya batur tuluy timbul perasaan ingin dipuji. Tah anu 50 real tadi masa gitu. Tah anu teu sahna teh anu tertolak teh anu 50 real anu didasari ku riya gitu. Tah eta mengenai riya termasuk karena kesyirikan atau disebutna syirik asghar gitu. Syirik kecil, syirik asghar. Kumargi syirik terbagi dua, aya syirik akbar, aya syirik asghar. Anu mana bahwa syirik asghar
bisa jadi wasilah karena syirik akbar akhirnya gitu. Bisa lamun biasa gitu ya bisa jadi menghantarkan karena syirik besar gitu. Kata oke sami berbahaya masih kena termasuk syirik. Maka pendapat anu pertama bahwa innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, yang mengartikan bahwa bisa secara mutlak baik syirik akbar ataupun syirik besar mau diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala seseorang anu mati membawa dosa syirik gitu. Adapun dosa selain syirik tahta masyiatillah, di bawah kehendak Allah, insya ghafara wa insya adzabah. Kalau Allah menghendaki bisa Allah ampuni secara cuma-cuma. Kalau Allah menghendaki biasa diampuni dengan hartosan disiksa heula anu akhir nama manehna dijahit masuk ke al-jannah. Karena dosana adalah dosa selain syirik anu jelas henteu khulud, henteu abadi aya dina neraka. Adapun pelaku syirik besar eta mah mukhalidan binnar, mengakibatkan kekal aya dina neraka. Itulah bahaya dosa syirik. Kumargi sakitu mata dina Al-Qur'an dinyatakan inna syirka latul munadzim. Saestuna syirik adalah kedzaliman besar gitu. Latul munadzim, kedzaliman yang besar gitu. Sebab bahwa dina syirik tersebut iktidau ala haqillahi ta'ala, melanggar karena hak Allah ta'ala gitu. Maka kedzaliman yang besar. Salajengna yad min daud min dunillahi nidan, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa yad min dunillahi nidan dakhalan nar. Sing sahaja anu mati wa huwa yad min dunillah, bari manehna berdoa kasalian di Allah nidan, karena menjadikan tandingan Allah dakhalan nar, maka manehna asup neraka. Tadi dia berdoa kasalian di Allah, bahwa doa terbagi dua. Yad'u min dunillah ini dan ayat tahidallah ini dan menjadikan tandingan Allah. Sawaun doa ibadatan am doa masalah. Sami bae naha doa ibadah atau nabi doa masalah, doa permintaan. Karena doa terbagi dua pada prinsipnya. Awal pertama ayat doa ibadah misaluhu as-saum was-salat wa ghairu dzalik minal ibadah. Contohnya seperti saum, salat, sinarekan sanesna tina ibadah gitu. Sebab doa teh kabagi dua, aya doa ibadah, doa masalah gitu. Doa ibadah seperti halnya seseorang melaksanakan saum, melaksanakan sholat, eta kan ngadua ka Allah Subhanahu wa taala bilisanil halna gitu. secara lisanul hal. Faqada rabahu bilisanil hal an yaghfirullah. Seorang anu saum gitu. Eta termasuk kana doa ibadah. Sabab manehna berdoa ka Allah secara lisanul halna gitu. Salajengna doaul masalah, ayo ge doaul masalah eta mah langsung permintaan berdoa secara lisan ke Allah Subhanahu wa taala. Enten ari doa ibadah mah secara langsung seseorang melaksanakan amal soleh, melaksanakan amal soleh, bersedekah eta oge doa ibadah gitu termasukna. Sebab secara lisanul halna manehna memohon ke Allah Subhanahu wa taala, memohon kebaikan, memohon pengampunan dengan melakukan amal soleh tersebut. Eta disebutna doa ibadah. Budaya hari sholat makan secara bahasa bahwa sholat adalah doa gitu. Tapi secara gerakan sujud, gerakan ruku, gerakan berdiri atau berdoa secara gerakan disebutkan doaul ibadah gitu. Adapun doaul masalah keduanya adalah doaul masalah gitu. Pertama langsung permintaan ke Allah Subhanahu wa taala. Lamun dina doaul masalah, lamun dina doaul ibadah mah eta mah jelas bahwa lamun berdoa kepada selain Allah gitu, dengan doaul ibadah maka itu termasuk karena syirik, kalawan syirikna syirik akbar, kategorina syirik besar. Seseorang melaksanakan sholat gitu, lain karena Allah gitu, tapi dimaksud tujuannya adalah makhluk gitu, mengagungkan makhluk, maka itu termasuk karena syirikna syirik akbar.
Adapun lamun dina duaul masalah berdoa kepada selain Allah tapi dina duaul masalah teu mah pahada laisa kulluhu syirkan, maka termasuk secara keseluruhan syirik tapi terbagi beberapa tapi secara diperinci gitu. Bal fihi tafsil tapi di dieu mah aya rincian gitu. Lamun berdoana painkan al makhluk qadiran ala dalik falaisa bisyirkin, lamun buktina bahwa makhluk mampu karena hal eta falaisa bisyirkin maka termasuk syirik. Sebab anu dilarang berdoa teh meminta dina haltosan fi umuril ghaibiyah gitu nya, fi umuril ghaibiyah min khasaisir rububiyah. Eta mah mutlak kedah ka Allah Subhanahu wa taala. Anu di luar batas kemampuan makhluk. Contohnya seperti seseorang meminta kesembuhan, meminta diturunkan hujan, eta mah mutlak kedah ka Allah berdoa. Nah, sebab eta mah lain di luar kemampuan makhluk. Gitu nya. Adapun lamun dina al umurul adiyah, duaul masalah dina al umurul adiyah, eta mah termasuk nu dimaksud di dia itu termasuk karena kesyirikan. Al umurul adiyah anu biasa garapan makhluk, anu mana si makhluk memiliki kemampuan, misalnya contohnya antad wa insan an yunazira al ghais, seperti halnya seseorang meminta air gitu, eta pangnyapatkeun cai, meminjam meminta duit, eta mah termasuk karena kesyirikan, da eta mah dina garapan manusia. Jadi anu dimaksud di dia berdoa kepada selain Allah dina hal-hal anu al umurul ghaibiyah min khasaisir rububiyah gitu nya. Eta mah duaul masalah mah terbagi dua. Lamun dina duaul ibadah tadi secara mutlak lamun dipersembahkeun ka salian ti Allah adalah kesyirikan, bahkan kategori syirik akbar. Lamun dina duaul masalah eta mah terbagi dua. Lamun nu diminta adalah al umurul ghaibiyah min khasaisir rububiyah termasuk karena kesyirikan, bahkan syirik akbar. Lamun anu dimintana adalah al umurul adiyah, hal-hal anu garapan makhluk, eta mah bahkan termasuk karena tolong menolong. Wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhihi. Allah akan senantiasa menolong seorang hamba selama si hamba tersebut mau menolong saudaranya gitu. Seperti mata pangnyapakeun cai, menta pang mencetankeun, meminjam uang, meminta uang ka makhluk, eta mah garapan makhluk bahkan gitu nya. Itu termasuk karena kesyirikan. Nah salajengna Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dina hadis Jabir radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man laqiyallaha la yusyriku bihi syai'an dakhala jannah. Sing jalma anu bertemu dengan Allah la yusyriku bihi syai'an dakhala jannah, tanpa mensekutukan Allah sedikit pun dakhala jannah, maka orang tersebut masuk surga gitu. Sabalikna matak al khauf minasyirki, rempat dina perbuatan syirik, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa man laqiyahu yusyriku bihi syai'an dakhala nar. Sing sajalma anu bertemu sareng Allah yusyriku bihi syai'an, kalawan manehna mensekutukan Allah jeung hiji perkara dakhala nar, maka manehna masuk neraka. Taya pertama bahwa aya beberapa masalah anu mana al khauf minasyirki kalawan dalil innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik, anu mana bahkan Nabi Ibrahim alaihissalam sendiri anu bergelar al khalilullah kekasih Allah berdoa ke Allah Subhanahu wa taala, wajtubni wa baniya anak budal asnam, wajtubni ya Allah sareng tebihkeun abdi wa baniya jeung anak keturunan abdi anak budal asnam dina menyembah berhala, dina beribadah kepada berhala, yakni berbuat syirik. Syirikna adalah syirik akbar gitu nya. Anu mana bahwa aya al asnam aya al wasan gitu nya. Aya al asnam mah adalah patung eta mah gitu nya, anu menyerupai manusia atau nabi menyerupai hewan cenderung naon wae anu diibadahan selain Allah Subhanahu wa taala. Sok dibahasakeun asnam. Jamat dinas sonamun, jamakna adalah asnam. Bahkan di zaman Nabi Musa alaihissalam gitu,
anu dibentuk nanti kan patung anak sapi anu dibuat ku Musa as-Samiri eta oge termasuk kana asnam anu mufradna sanamun jamana asnam aya oge termasuk dibahasakeun wasan gitu. Wasan mah adalah lebih umum daripada sanam. Wasan mah harusna berhala kene ngan beda lebih umum tina asnam. Sabab asnam mah adalah lebih khusus eta mah berupa patung, baik patung manusia ataupun patung binatang. Adapun wasan berhala lebih umum daripada sanam. Seperti halnya dina sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu. Nabi SAW berdoa di akhir hayatnya, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu. Ya Allah, janganlah engkau jadikan kuburanku wasanan yu'badu, berhala yang disembah-sembah. Wasan lebih umum daripada sanam. Rupina mengusahakan mudah-mudahan ayat manfaatna karena kalau menang pun tenang rasul itu berdoa kepada majlis subhanakallah bihamdika